nyetene Raja Alengka Dirjerah Wana nuju bingung temagi tungtung susah manah adu taya sudana margi anjeunna teu apal rek mulang jalan ka mana sapamedalepun Raja Wana kairing bentrong ala latria Negara Alengka Dirjanya Tanerah Wada Watekwan Tos Mengawakan Jangkung Badak Simbar Dadap Ewas Jembros Adutaya Hinggana Pasemon Lirbang Barongan Mata Nyorot Iwas Surya Kembaru Pamingan Dika Sentak Sengor Adutaya Hinggana Lami-lami ngandika sapraptanipun Raja Wana mekaten pangandikanipun jemerit meratan langit ngoceak meratan mega ais ae ae di tempat naon ya kula di mana ya kula kamana jalan iris asa awam pikir pisipu tenara haredang asa awam pikir pikipas senana keeng asa awam pibaturan hirup nyati mana ya kaulah gusti keeng ya kula mana dulur kula mana baraya kula anak kula kolot kula dunia kula iya berpeng balesan kaula kaula sasar lama kaula dapal jalan iya cihir buncir bayam kadia cir kadia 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 aya naon eta kadenge ku urang geus anu keur jemerit maratan langit ngoceak maratan mega mohon dunungan ayo urang tiang mangga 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 paman mangga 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 awas cir tiang urang geus wah Thank you.
juragan Allah. Julang cileung sesoranganan yeuh uing teu aya batur geuning ye kamarana atuh euy woi woi araya araraya arareuweuh aya ragdadi keureuyeuh alah tobat tadi teh uing euy ngadeg euy aya nu keur cumerit meureutan langit ngoceak meureutan mega ngenduka tak aya wujudna caklah uing rek neangan heula ye ka beulah wetan hugan bayai aya di beulah wetan ih teu aya euy ieu mah aya ge angtoib eta anu purah noong bae ngintip bae pagaweanana tah ngintipan bae penyanyi ieu mah kabeukina ah ka beulah kaler teu aya oge di dieu aya oge eta barudak anu can marandi ka Cirisia can marandi kabeulah kidul lah kabeulah kidul komo di dieu mah tara ngaraji budakna euy alah ai ieu geuning di dieu aya nama ye dunungan geuning eta dunungan uing anu 3 bulan lamina ninggalkeun istana. Ada Gusti alhamdulillah ye. Urang papendak deui nya Gusti. Ais. Kabran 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 ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu salai. Alah. Mangga atuh ye manyanggakeun sebab pangbakti ti kaula. Mugia ditampi. Ditarima ku kaula hae. Nuhun atuh. Hapunten bilih aya kelepatan salami ieu ti kaula khususna. Urang seuli maklum, urang seuli hampura jeung kaula hae. Nuhun nuhun alhamdulillah. Kunaon atuh? Mani bingung kitu katempona teh. Kaula memang keur bingung teh mangki tungtung susah manah anu aya sudana. Margi kaula terek pulang napi apal jalan baturan kaula euy kaula hayang mulang ka istana ke bareng jeung kaula lah nanging sakedap ieu mah ubar anu paling mujarab pikeun ngaleupaskeun sagala kasusahan ngan hiji naon cenah hiburan nya naon carana kaula gatuh rencang ieu kaleresan kaula oge direncangan kusaha kelah urang geroan weh lah urang geroan woi ka dieu seleng enggal ka dieu euy antos lah nyikir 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 awas lembur kuring awas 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 ulah di dieu keluar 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 mana keluar is keluar keluar nyikir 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 Arisia karena naonan iya tempat ke artis lain ke mana? Mana lah mana kelala aja di pinggir, pinggir. Keluar, keluar, keluar. Arisia boga mata hente.
Nah gitu. Sakieu mani mencrang bahenolna? Mencrang di mana, bahenol di mana? Panuing teh artis dipanggil ku Bapak Kiki. Eta awak kari hitut jeung kulitna. Siapa nih ngece? Tingali uing make kaca panon. Enya kaca panon. Ai kaca panon teh dipake entong ditempokeun teuing. Sok dipake kaca panonna. Goblok, ari kacamata mah dipakena di mata. Ai, kitunya. Ai sugan teh. Atuh saha mane sok? Geus kajen tambah lumayan lah daripada lumanyun. Panuing teh artis jauh-jauh. Artis dipanggil ku Bapak Kiki. Artis model kieu. Enak kurang kumaha gitu. Oke, uing penasaran rek nanya uing ke penonton ya. Ade-ade, saderek, sadayana, anu aya di dieu uing rek nanya, jawab nu jujurnya. Satuju lamun model kieu patut jadi artis? Kadenge kumana eueun satuju da? Otong, gelis, kasep. Ke uing di diberean 2000-an, lamun satuju gitu ya. Budak babakan losari mah moal benang kasogok. Sok sakali deui. Satuju lamun model kieu artis. Balik, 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 balik. Teu satujueun. Eh, baso beranak samangkokan rata. Teu hoyong. Moal haroyongeun. Mani kitu pisan, teu aya pisan anu mangilu. Aidul eta dungeunan uing mah mani nyosor kitu kana kawas kieu di. Sia teu percaya uing atis. Teu. Uing teh serba bisa kapan? Bisa naon? Uing teh kabogona si Emboy. Oh, leres Bu, ieu mah artisna artis serba bisa nya. Bisa nyanyi, bisa ngabobodo, bisa menerken kenteng, bisa ngelas. Goblok, aya artis menerken kenteng. Ari sia kumaha kitu? Philipper Yogi kangge menerken kenteng sok tah, piwarang we. Ulah teng teu ingeun pisan ari maneh. Buktikeun, buktikeun. Sia rek mental lagu naon ka uing? Ieu pamundut ti Mamah Emi tadi teh cenah ngarewos. Lagu naon? Mamah Emi hoyong lagu dangdut cenah Elvy Sukaesih. Oh. Gula-gula maneh bisa? Oh, gula-gula Elvy Sukaesih. Nya da Mamah Emi mah sami sareng mami ya Bunda Elvy nya. Oh, bisa uing mah nu kitu mah. Mamah Emi pirengkeun gula-gula TLP Sukaesih. Ya gula-gula ya. Sadiakeun amplopna 1,5 meter. Kurnaon amplop 1,5 meter? Eusina bae nu diteangan mah ulah amplopna. Khusus kanggo Mamah Emi gula-gula. Sok. Masak ngapung lu mane mantak ngerakeun ieu Mamah Emi na geus manjeran 20.000 mentana teh gula-gula aya bekal orjolna geuning masak ngapung luhur. Onok salah itu. La ilaha illallah. Hapunten hapunten Mamah Emi hapunten. Digentos Mamah Emi. Suku lagu tarlingan cenah. Lagu tarlingan. Heeh gulang guling teh Asrolani. Oh gulang guling. Uing bisa gulang guling. Nya sok gogoleran kadinya. Gulang guling dewek kana bae, gulang guling dewek kana bae, gulang guling. Aya bener eta sairna gulang guling. Enak kumaha geutuh? Teu puguh mana rep, mana awal. Hei uing bisa lagu India? Lagu India? Bisa. Anu jaman kiwari? Oh oh. Bollywood? Iya. Merege hese, boro-boro jang mere. Aisyah merege hese, koret, cap jahe, cap jahe. Meleket tele. Lagu India uing bisa? Sok, lagu India. Tumini bojone cahyo cahyo, tumini bojone cahyo cahyo, tumini bojone. Pemusik meniteun. Meniteun pemusik meniteun. Arisia disetop-setop bae keur ngeunaheun ge. Oh, da maneh mah teu balik. Tumini bojona cahyo-cahyo si cahyo awena si mini-mini. Tukina bojone cahyo-cahyo, tukijan bapane cahyo-cahyo.
gitu urusan mah berarti si Cahyo teh purah kawin. Enak kumaha gitu? Loba teuing. Anu bener nok, nu bener lah. Oh. Uing hayang kaulan deh. So kaulan jadi apa hajat Pak Kiki, Ibu Henny, mangga anu naik rahwanana sahaya. Lancetna apa Raina? Duaan tenan naon rek gantian mangga. Duaan kuaten? Dioncok maru banya. Sakali-kali ulah dioncok maru, ngoncokan maru bari bawa golok gitu ta. Capek uing ngoncokan pe maru. Arisia sirik pisan. Ayo pengantin sunatna mangga naik. Taikin kanu rahwana ya. Arafi. Ibu Hendi. Mana Pak Hajat aja, Ibu Hajat. Ada kalau resan ayah Asajung tak? Sok Asajung, Asajung, enggak ke payun. Asajung Aldina. Kapuk dina bentuk bantal rek dipiceun rek dialungkeun yeah. Sok atuh panyanggapkeun kasaparosan kasenggap dialungkeun dipiceun kairing ku hiji pribahasa sing kentar kelawan kentir kentir kegawaning angin kentar kegawaning banyu mabur sirna temakaning cahya digentos maring kerahayuan sareng kasalametan. Bismillahirrahmanirrahim, urang dumajat ka Gusti anu ngagaduhan urang-urang sadaya pamugia kaberkahan dipasikeun ka keluarga besar Bapak Kiki sareng Ibu Henny ya yeah. Hiji, dua, tilu. Bismillahirrahmanirrahim. Alungkan caluhur, alungkan. Mabur, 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 sirna. Sirna tepukaning cahaya. Tepukaning cahaya kahirupan. Banglus lampahepun ia rahwada. Lir pende. Bareng sawah kebanggang saprap tanepun nyata na hanuman perbancana suta tumandang. Rengga jagal ia rahwada kitu kenyataan ada. Rahwada. Netis wan cinebus tadi ninggang mangsa duta maanjang waktuna selain dagoan ya kaula.
Anoman teu salah ieu kaula. Rek naon maneh? Kaula keur ngundang-undang anu katelana rahwada. Dunungan aing eta mah. Lah rek dicangkelak ku kaula aya kene. Lamun kitu hareupan heula kaula. Wanisia mereng aku ora wani dening ngapa kowe lanang aku lanang. Yo toh pati jiwa raga kaula ngabela negara. Maju lamun kitu latenan, lamun maneh rek ngahalangan kaula. Maju rahwana latena dia kaula. Hai ah hup ayo ala warwargi atuh ya antara rahwana sareng Anoman perbancana suta silisaran sumareda panti kebatiga. Takdir temenang dipungkir, kadar temenang singlar, papas ten anu tebi bakarah wadah. Taubat! Kembang tinitik sebar sari-sari, tutup lawang sigota. Walah, taubat! Wargi rengse kapi hatur non anu disanggakeun teh emanada hapunten dina sabadaning kalambatan hatur nuhun dina perhatosanana usiku madam sibit kangkong wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.